Wakil Presiden Ma'ruf Amin diaping Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ngaresmikeun Monumen Pahlawan COVID-19 di Kota Bandung. Eta monumen teh ditaratas minangka pangajen ka sakuna pajuang COVID-19 anu palastra nalika sasalad COVID-19. Jawa Barat leungiteun 238-an tuturur sakareueus anu palastra nalika bajoang nyalametkeun nyawa masyarakat tina sasalad. Eta jumlah anu sakitu teh ngawengku dokter, perawat, petugas administrasi, supir ambulans, serta petugas keamanan. Monumen Pahlawan COVID-19 ditaratas minangka wangun pangajen keur eta tuturus anu palastra kana sakumna jasa turta sumangat tenaga kesehatan turta relawan anu tilar dunya sangkan salawasna dipieling ku masyarakat. Dina eta kagiatan teh diluhan ku 18 wawakil kulawarga tenaga kesehatan anu palastra sarta wawakil kulawarga anu nampa beasiswa. Pamasrahan eta beasiswa teh mangrupa kolaborasi antara pemerintah Provinsi Jawa Barat sarta Indonesia Pasti Bisa.